Lebaran 2018, sejumlah jalan anu bakal dilewatan ku kendaraan anu marudik keur memejahna dibeberes. Kawas salah sahiji jalan antara Bandung Garut di Lalawak Ibun Kabupaten Bandung anu kiwari saeuga keur dilewatan kunu marudik. Enggoning yang harapan mudik lebaran tahun 2018, pamarentah rukun gawe jeung petugas anu boga wewenang memenah sajumlah hing jalan anu bakal diliwatan ku nu marudik kalawan mayeng. Kawas jalan anu nepungkeun Bandung Katut Garut di Kecamatan Ibun Kabupaten Bandung. Eta jalan anu kawentar ku tanjakan anu netek teh sayaga diliwatan ku warga nu marudik minangka jalan alternatif di Bandung Muruka Garut. Jalan sudah saja saya tetap menghimbau terutama yang metik yang dari arah Garut menuju ke Majalaya agar mengindahkan atau mengikuti imbauan dari kami, yaitu mengistirahatkan terlebih dahulu kendaraan di daerah Datar Gesik dan di Jembatan Cukamonten untuk selanjutnya baru melaksanakan melanjutkan. Sanajan saya agak diliwatan kunu marudik, sawatara bagian jalan bangun raruksak. Kugituna petugas ngageing sakumna masyarakat anu boga karep ngalalar kaeta jalur, sangkan leuwih iat na nitenan jalan, tur taremen ngaroris kendaraanana. Rezitia Prasaja, Bandung TV.